Wah, engke ieu mah keur kameramen. Ieu ah. Tah. Nyi, gerak ke sangu nyi. Ieu mah keur meresan daunna nyi. Mangga masak itu. Asak lila sok. Lamun geus ngebeb-beb eta asak nyi sangu mah. Tah, mah keur persiapan daunna nya. Nyi, geus can ngakeurna. Acan atuh mah. Oh, sok singpulan nyi, singpulan. Tah ieu daunna geus dilepan kumaha nya. Tinggal dibungkus ku daun nyi. Tah daunna ieu nya. Kade nyai ulah hilap nyambel, sing lada meh raosnya, jengkolna goreng. Tuh, aduh, di teh lalab kulub, bla bla seupan namina teh tah. Sok mah bade di mana ya mau pesanana? Di luar nya di mana hareureun ya, Pak? Mah tuh bari hareudang deh. Oh, di bener harudang tah ieu mending gegedur sono, ya kudu di luarnya lah. Tadi dia kamera lega tah. Tah ieu piringna keun melak kelamak nyanak plastik nah heula nyi. Tah pananganna buntol kieu sok. Ku nyai di kumpul-kumpulna. Nuhun. Sok. Tah, dedetkeun tah kitu nya tah. Kumpulkeun sing sae kumpulkeun teh nyai. Nah, saha ya teh nu rek ngiring atuh mah. Nyai. Bahasa sabaraha hiji. Keun bae da di tempat nu kitu mah sok aya batur mah nya urang teu nawaran ka batur atuh. Urang tuang aya batur teh ditawaran ih karunya. Ulah sok miraraan Aya ka ayam mah batur nya, teh. Hah? Aya ayam mah ieu. Nya oh aya aya mah ulah sok miraraan ka batur teh maksud miraraan teh urang barang tuang batur henteu bisi dina hatena ngageremet mun teu Sok kumaha nawaran cok batur teh. Wadahna mana? Wadahna nu itu teh awe kitu. Nu bok. Hah? Kana Oke dagoan atuh mah kecokot heula. Nyai, Eh, kade atuh geura beresan tah ieu tah. Bang siap-siap takbonnya. Jeung saha we atuh mah? Heh, tenang di jalan mah aya bawa-bawa geus nyarampakeun narangan supa. Kos melak we supa. Eh, ho emang teu melak mah supa mah ajaib atuh nya. Ade anu tinggaleun sok kana dingkulkeun tah. Disuhun nyai. Ai dijingjing kieu mah pegel nyai sok tah kadinyakeun. Oh. Keun we ka dieu sapalih ku emak. Tah, tah ieu kadieukeun wae nyai kadieukeun ah. Tah. Kumaha ieu mah atuh mah sagala dibawa. Kapan nyai bisi berat ya mah takang ke nyeri. Aku mah dijingjing sapalih. Nah. Geura mah ieu. Eh, kanggo sisinggal nyai ambeh teu nyeri mah taka teh sok. Tah, sunan kumaha? Sunan atuh. Sok kela atuh cicing heula nyai cicing, mah naik heula ka luhur ah. Sok. Nah, kade ulah seureudeuh teuing papahna bisi sambal bahe. Teh botan duaan teh meni sagala dibawanan. Ih, cek mah Kanan ge. teh heula. Di leuweung mah bisa aya batur, ceng teh cek mah oge ah engke aya nu hayangeun ah buru ah. Bismillahirrahmanirrahim. Matulah ya. Oh, enam atuh. Ih, ya angin mah ngahiriwir kieu nya. Kan bae mah da keur usumna. Heeh. Ah. Bae ameh nikmat ya tuang urang geus lempang capeknya. Mak, Naon nyi? geus capek eta video ge. Heeh nyi mah ge. Aduh, ngos-ngosan. Udah si Abah pernah tuh. Wah itu kunaon si Abah? Itu ini Wah, samperkeun. mun mana jiga nu nyahoan urang ka leuweung. Iya, itu mah berenang keur naon. Nyi, Ah. ulah lah di dieu lah. Ya ka mana mah? Tuh, eta punya si Abah ya naon cenah. Sok kade tiguling, kade tiguling. Ah. Icing dagoan nya. Juk sok simpan eta di Ah, di dieu. dieu tah. Icing nya emang sampurkeun aya naon cenah si Abah. Ah, alhamdulillah dapat satu eh. Ada hujan mah begini. Nggak gede. Tuh, Bah! kan lumayan. Eh, Mak. Eta keur naon? Iya, neangan supa. Alhamdulillah geuning meunang eta. Aduh, lamun aya hujan mama. Eh, ka mana eta? Yo, Abah. Hah? Abah mah jiga nu apal maek botram nampak di kebon. Abah mah keur ngala supa ti subuh Oh, neangan di tapi dieu. apal maek botram. Henteu ah hafal. Wah, berarti lempeng ti koro ya si Abah. Biasa Abah mah. Oh, kana tuang we Abah mah nya. Nyek botram di mana ngomong-ngomong? Di Cibulu di ditu tah mah teh hayang healing ka Cibulu itu? Cibulu heeh. Oh, Mah teh hayang healing aya aut-aut kitulah teh nyaho aut Rolling. Outbound. Outbound, heeh, nu kitu tah. Oh, di ditu teh. Di ditu mah yang ngajaran kitu mun bisa. Jeung sa mak jeung sa ini. Ih, nya jeung si Nyai atuh biasa. Oh, urang milu atuh Abah. Iya, ameh loba batur. Heuh, ah, sugan. Da abah mah teu bingkok ti koro, lempeng. Jadi mah apal mah timbal teh. Sugana ieu nambahan supanya. Oh, siap buruan neangan deui jeung mah nam Itu buruan. lamun aya hujan mah banyak mah euy supa teh. Oh, bener. Ayo Ayo, ah, ka ditu tuh, ka Oh, ditu ayo, neangan ayo, tuh. ayo. Nah, buru neangan deui bah. Nyai, hayo. Oh, Nyai hayu ah. Buru bisi tinggalan. Kaburu lapar euy. Oh, Ti koro biasa abah mah. We. Sunan tong kumaha? Nyai, kasih abah ke di mana tuh lah. Nya tuh mana tuh dong sekali. Ah, si abah masuk licik bung riba nyai teteh ah. Mung berat na murung kumek kurang lah. Abah. Weh. Ayo ah kuar kuar weneangan supaya ya bawa angkel di ditu nan supa mah. Wah, barala di dia mah euy. Berat mah gantian asa sengklek ka leungeun. Kalau si manggis supa mah. Oh, siap kan dibikeun ka abah. Heeh. Sok nyai geura tatahar tah. Bi enak sok bade tuang mah tah. Lah ieu teh cimutna ngan dua nyai ah. Momen kagok. Oh, oh. Bah, buru atuh geura tuang, kalah kikituan. Heula ieu mah atuh. Sok buru. Ieu Tah. teh sagede bedug. Wah, engkeun ieu mah keur kameramen tah ieu ah. Tah. Kasihan. Tah. Dag pisan mah timbal teh. Keun bae ameh naga abah seubeuh. Heeh, mun teu kukurubukan. Nu teu kukurubukan. Kop buru tah, tah Oh. pokona ieu ieu kop tah. Eh peda ah. Ieu kop. Tah bah, ieu lalapna bah tah. Oh, ieu mau darah naik itu. Wah, atuh ah. Daun gedangnya. Oh, darah naon, darah muda. Heeh, taraje ieu ke sina tarurun. Nah, aya taraje ieu sina tarurun, nu naon teh sieun-sieun teuing. Sok sing tumaninah jadi raos tuangna lain bagogog. Ya Ieu bapa teh mali. Kastuba apa naon? Kastuba, daun gedang, pucuk sampe eta teh. Bala aya pisan. Pepaya Jakarta aya. Heeh. Sok udah tuang. Yang kona Bismillahirrahmanirrahim, bismillah heula ngaroakeun kanu aya di dieu bisi haroyongeun. Heeh. Kudu sagala ge kudu sasambat aya bade tuang teh bah.